Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sok bade naonan ieu urang? Sekarang pertanyaan tentang permainan. Oh, permainan tetercingan ureunan. Coba sih sebenarnya mah tetercingan, Caca. Ya hayu atuh. Oke lur, balik deui. Non videona sareng putra putri abdinya. Adinda Kesya Rakilajian. Atau disebut KRJ. Oh, KRJ. Disingkat banyak. KRJ. Atau bisa juga disebut Keisha RJ. Keisha RJ. Sok boga teterucingan naon Caca teh? Gaduh naon teterucinganana? Pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama lur. Kuda jenis apa yang memiliki 8 kaki? Kuda jenis apa nu boga 8 suku cenah lur? Kuda sakti. Nah, ada yang namanya kuda sakti. Aya. Ah, geus punah. Naonnya? Kuda na dua. Kuda na dua. Lain. Naon atuh lur, bantuan lur. Taluk kah taluk? Taluk. Jawabannya kudanya ada di zaman sekarang. Tariah kuda yang dinani. Ya, kuda yang dinaiki 2 orang. Kan kuda teh, satu kuda teh 4 kaki. Kan kita juga 2 kaki. Kalau 2 orang teh 4 kaki, jadi 4 tambah 4, 8. Jadi disebut kuda. Dari mana kau dapat itu teterucingan? Dari buku lah. Hah? Dari buku lah. Sok naon deui teterucinganana? Tong nu hese teterucingan nu gampang we tuh. Yang gampang aja. Yang di buku teh apa sih yang di buku teh? Oh, ini nih ya paling enggak, ini mah gampang dah. Nah, ya punya nih. Ntar atuh aku juga itu ngomong. Sok atuh. Ada orang yang menciptakan hasil karya, tapi hasil karyanya boleh diinjak. Apa ayo? Tapi gak marah yang ngebuatnya. Sepatu. Hah? Sepatu. Rada naik lagi itu salah. Kaos kaki. Hah? Kaos kaki. Ah, bukan. Naon atuh? Tahu, tahu. Taluk. Sandal. Kok sarua wae sepatu. Sandal. Ya, ya, ayah udah buka teterucingan. Nah, budak kucing yang budak perit sok ribut. Ah, ih. Naon jawabanna teh? Naon jawabanna teh? Hah? Naon jawabanna teh? Jawaban nu saeta. Oh, nah budak kucing yang budak beurit sok garalut. Sok ribut nah. Kenapa? Ya, memang gitulah. Naon jawabanna sok? Gak tahu. Lur nyawa aja lur, naon jawabanna nah budak kan anak kucing yang anak beurit sok raribut. Aduh, nya mah aku sekarang. Naon jawabanna teh? Nyawa teh lur jawabanna. Sama tahu mah tahu tapi enggak, jawabanna teh kieu, ngaranna ge budak gitu. Lah ini pertanyaan eta. Sok deui Caca, boga deui teh, gaduh deui teh. Teterucinganana. Hewan apa yang memiliki lebih dari 10 kali? 10 kali, 10 kaki. Tinggi. Heeh. Oh, tinggi lebih 1000 pan 1000 kaki tinggi teh. Apa teh tinggi nu kumaha? Teuing. Itu. Kaki 1000? Heeh. Bukan. Apa tuh? Kan ada kaki 1000, ada satu lagi hewan. Apa? Jawab dulu dong. Iya apa? Lipan lah. Nya lipan teh kaki 1000. Kan banyak kakinya juga. Ada bedanya. Apa bedanya? Bedanya. Apa? Aku mah lihat di TV mah bedanya teh lipan mah nggak gendut. Ada yang gendut ah? Ah, gak ada. Ada. Ah, gak ada. Jauh cing mah. Terus apa tuh bedanya teh? Hah? Bedanya apa lagi? Bedanya teh lipan mah punya taring di depannya teh. Kaki 1000 kan nggak ada. Oh gitu. Cuman ada antena. Kaki itu mah lipan mah nggak ada antena. Sok aya deui teterucingan naon? Hewan-hewan apa yang selalu makan semut? Makan semut aja menunya. Menuna makan semut wae. Heeh. Nonton di mana detektifnya? Rumahnya teh selalu nyumput di bawah pasir. Iya, non. Terus teh selalu ngebuat lubang buat semutna turun ke bawah. Apanya? Apa ya? Kau nonton di detektif itu ya? Iya. Detektif naon judul lagu judul film teh, Cak? Detektif Pit. Oh, detektif Pit. Ah, nggak tahu ah ya mah. Tahu kah naon? Tonggeret. Iya gitu. Iya, ada tonggeret itu yang selalu suaranya makan ada semut. Tuh tonggeret. Itu suara tonggeret. Jadi kan bukan di tanah. Kan itu suara tonggeret itu. Iya, nyumputnya selalu di bawah tanah, namanya tonggeret. Burung apa yang warnanya coklat? Burung nu dicet. Ah, Naon atuh? Alami mah dari lahirnya udah warna coklat. Burung beo. Ah, oh, lain. Burung beo warna beureum. Eh, naon teh warna beureum? Ah, lain coklat ya mah. Naon atuh? Detektif teh ieu mah. Oh, naon burung naon? Hah? Ada dari huruf K namanya. Dari huruf K, burung kutilang. Ah, naon atuh? Hah? Halo. Heeh. Kiper coklat lah. Ah, teu apa? Bahasa Inggris eta mah tuh. Bahasa Sundana naon? Sundana ada eueuh. Ah, iya. Sama kiper coklat yang ada di mana ya? Negara apa? Jadi urang mah eueuh. Nggak ada. Hutan-hutan apa yang ada monsternya? Hutan. Ini mah bukan detektif ya. Wah. Hutan rimba. Ayo teh nggak tahu. Nggak tahu apa tuh? Hutan Amazon lah. Hah? Hutan Amazon. Oh iya iya. Amazon ya nggak pernah tahu ada monsternya. Pernah gak lihat di on the spot? Iya ada, pernah. Gara-gara. Talur kemari kacamata potongnya, urang benerkeun heula. Kayak tos direskeun kacamatana, kayak dilanjuti video nanya. Sok atuh ini dulu, bilang dulu harus apa dulu nih? Subscribe dulu apa? Harus subscribe sama like. Harus apa? Subscribe sama like video ini. Di komen teh. Nanti lah. Komen lah. Nya, kitu nya laurnya akan dituluykeun deui videona. Saya sareng ieu Keisha RJ nya. Bilang dulu assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.